uga wangsit Siliwangi. Sampurasun. Pun sampun nyaparalun. Kaluhur ka Sang Maha Agung, kahandap ka Sang Batara, Kabatara Kabatari, Kabatara Nagaraja. Kula sewu siwi pajajaran, sejamukakeun turub cupu nu karuhun. Sanduk-sanduk ka para rasul, para nabi, para wali, para karuhun sadayana, jembarna ka para pujangga. Neda widi ka Gusti, sejanyuk curug galur kapungkur, mapai laratan baheula, nu natrat dina tulisan. Amit ampun nun paralun ka Gusti nu Maha Suci. Neda pangjiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar laratan titis waris ini aki. Lalakon urang nganepi ka poe ieu, najan dia kabehan ka ngaing pada satia, tapi ngaing teu meunang mawa dia pipilueun, ngilu hirup jadi balangsa, ngilu rudin bari lapar. Dia muduh marilih pikeun hirup ka hareupna, supaya engke jagana jembar seneng sugih mukti, bisa ngadegen deui pajajaran. Lain pajajaran nu kiwari, tapi pajajaran anu anyar, nu ngadegna digeuingkeun ku obah jaman. Pilih ngaing moal ngahalang-halang, sabab pikeun ngaing henteu pantes jadi raja anu somah sakabehna, lapar bae jeung balangsak. Rasun karumuhun kahyang Prabu Silih Darengekeun nu dek tetep ngilu jeung ngaing, geura misah ka belah kidul. Anu hayang balik deui ka dayeuh nu ditinggalkeun, geura misah ka belah kaler. Anu dek kumaula kanu keur jaya, geura misah ka belah wetan. Anu moal milu ka sasaha, geura misah ka belah kulon. Darengekeun dia nu di belah wetan, masing nyaraho, kajayaan milu jeung dia, nya turunan dia nu engkena bakal marentah ka dulur jeung ka batur. Tapi masing nyaraho, ari nyana bakal kamalinaan, engkena bakal aya babalesna. Jig geura narindak. Dia nu di belah kulon, papai ku dia lacak Ki Santang. Sabab engkena turunan dia jadi panggeuing ka dulur jeung ka batur. Ka batur urut salembur, ka dulur anu nyorang sauyunan ka sakabeh nu rancage di hatena. Engke jaga mun tengah peuting di Gunung Halimun kadenge sora tutunggulan, tah eta tandana saturunan dia disambat ku nu dek kawin di lebak cawene. Ulah sina talangke, sabab talaga bakal bedah. Cig geura narindak, tapi ulah ngalieuk ka tukang. Suci. Dia nu marisah ka belah kaler, darengekeun. Dayeuh ku dia moal kasampak. Nu kasampak ngan ukur tegal baladaheun. Turunan dia lolobana bakal jadi somah. Mun aya nu jadi pangkat, tapi moal boga kakawasaan. Ari nyana engke jaga bakal kaseundeuhan batur. Loba batur tinu anggang, tapi batur anu nyusahkeun. Sing waspada. Ngembatkeun jalan laratan katampian geus. Sakabeh turunan dia ku ngaing bakal dilanglang, tapi ngan di waktu anu perlu. Ngaing bakal datang deui, nulungan nu barutuh, bantuan anu sarusak, tapi ngan nu hade laku lampahna. Mun ngaing datang moal kadeuleu, mun ngaing nyarita moal kadenge. Memang ngaing bakal datang, tapi ngan kanu rancage hatena, kanu weruh dinu semu anu saestu, anu ngarti kana wangi anu sajati jeung nu surti lantip pikirna, nu hade laku lampahna. Mun ngaing datang teu ngarupa teu nyawara, tapi mere ciri ku wawangi. Ti mimiti poe ieu Pajajaran leungit di alam hirup, leungit dayeuhna, leungit nagarana. Pajajaran moal ninggalkeun tapak, jabati ngaran pikeun nu mapay. Sabab bukti anu kari bakal rea nu malungkir. Tapi engke jaga bakal aya nu nyoba-nyoba supaya anu laleungit kapanggih deui. Nya bisa ngan mapaina kudu make amparan. Tapi anu marapaina loba nu arieu aing pangpinterna, mudu aredan heula. Engke bakal rea nu kapanggih sabagian-sabagian. Sabab kaburu dilarang ku nu disebut Raja Panyelang. Aya nu wani ngorehan terus-terus, teu ngahiding ka panglarang, ngorehan bari ngalawan, ngalawan sabari seuri. Nyaeta budak angon. Imahna di birit leuwi, pantona batu satangtungeun, kahieuman ku handeuleum, karimbunan ku hanjuang. Ari ngangona lain kebo lain embe, lain meong lain banteng, tapi kalakai jeung tutunggul. Inyana jongjon ngorehan, ngumpulkeun anu kapanggih. Sabagian disumputkeun sabab acan wayah ngalalakonkeun. Engke mun geus wayah jeung mangsana, baris loba nu kabuka jeung rareang menta dilalakonkeun. Tapi mudu ngalaman loba lalakon anggeus nyorang. Undur jaman datang jaman, saban jaman mawa lalakon. Lilana saban jaman sarua jeung waktuna nyukma ngusumah jeung nitis, laju nitis dipinda sukma. Titis waris ini. Darengekeun nu kiwari ngamusuhan urang, jara di rajana ngan bakal nepi mangsa. Tanah bugel sisi Cibanten dijieun kandang kebo dongkol. Tah didinya sanagara bakal jadi sampalan. Sampalan kebo barule nu diangon ku jalma jangkung nu tutunjuk di alun-alun. Ti harita raja-raja dibelenggu, kebo bule nyekel bubuntut, turunan urang narik waluku, ngan narikna henteu karasa sabab murah jaman seubeuhakan. Tidinya waluku ditumpakan kunyuk, laju turunan urang aya nu lilir, tapi lilirna cara nu kara hudang tina ngimpi. Tinu laleungit tambah loba nu manggihna, tapi loba nu pahili, aya kabawa nu lain mudu di ala. Turunan urang loba nu henteu ngeuh yen jaman ganti lalakon. Tidinya gehger sanagara, panton nutup di buburak, kunu ngaranteur pamuka jalan, tapi jalan nu pasingsal. Sunda muga nyebarkeun wangi. Nu tutunjuk nyumput jauh, alun-alun jadi suwung, kebo bule kalalabur, laju sampala nu diranjah monyet, turunan urang ngareunah seuri, tapi seuri teu anggeus, sabab kaburu warung beak ku monyet, sawah beak ku monyet, leuit beak ku monyet, kebon beak ku monyet, sawah beak ku monyet, cawene rareuneuh ku monyet. Sagala-gala diranjah ku monyet, turunan urang sieun kunu niru-niru monyet. Panarat dicekel ku monyet bari diuk dina bubuntut. Walukuna ditarik ku turunan urang keneh. Loba nu paraeh kalaparan. Tidinya turunan urang ngarep-ngarep pelak jagong. Sabari nyanyahoanan maresek caturangga. Henteu arengeuh yen jaman geus ganti deui lalakon. Nedapang jiat pangraksa. Laju hawar-hawar ditungtung sagara kaler ngaguruh ngagulugur galudra megarkeun endog. Genjlong saamparan jagat ari di urang rame kunu mangpring. Pangpring sabuluh-buluh gading, monyet ngumpul ting rumpuyuk, laju ngamuk turunan urang, ngamukna teu jeung aturan. Loba nu paraeh teu boga dosa, puguh musuh dijieun batur, puguh batur disebut musuh. Ngadak-ngadak loba nu pangkat nu marentah cara nu edan, nu bingung tambah baringung, barudak satepak jaradi bapa, nu ngaramuk tambah rosak, ngamukna teu ngilik bulu, nu barodas dibuburak, nu harideung disieuh-sieuh, manis saheng buana urang. Sabab nu ngaramuk henteu beda tina tawon, dipalengpeng keuna sayangna. Sanusa dijieun jagal, tapi kaburu aya nu nyapih, nu nyapihna urang sabrang. Laju ngadeg deui raja, asalna jalma biasa, tapi memang titisan raja. Titisan raja baheula jeung biangna hiji putri Pulau Dewata. Da puguh titisan raja, raja anyar hese apes ku rogahala. Ti harita ganti deui jaman. Ganti jaman ganti lakon, iraha henteu lila. Anggeus tembong bulan tiberang, disusul kaliwatan ku bentang caang ngagenclang. Diurut nagara urang ngadeg deui karajaan. Karajaan dijeroeun karajaan jeung rajana lain teureuh pajajaran. Laju aya deui raja, tapi raja, raja buta nu ngadegkeun lawang teu beunang dibuka, nangtungkeun panto teu beunang ditutup, nyieun pancuran di tengah jalan, miar heulang dina caringin, da raja buta. Lain buta duru wiksa, tapi buta henteu neuleuh. Buaya eujeung ajag, ucing garong eujeung monyet, ngorowotan somah nu susah. Sakalina aya nu wani ngageuing, nu diporog mah lain satona, tapi jelema anu ngelingan. Mingkin hareup, loba buta nu baruta, naritah deui nyembah berhala. Laju bubuntut salah nu ngatur, panarat pabeulit dina cacadan, dan nu ngawulukuna lain jalma tukang tani. Nyakaruhan, parete hepe sawareh, kembang kapas hapa buahna, buah pare loba nu teu asup kana aseupan. Dabonganan, nu ngebona tukang barohong, nu tanina ngan wungkul janji, nu palinter loba teuing ngan pinterna kabalinger. Sejak ngaguar larangatan titis waris ini aki. Tidinya datang budak janggotan, datangna sajambang hideung bari nyoren kaneron butut, ngageuingkeun nu keur sasar, ngelingan nu keur paroho. Tapi henteu diwaro da pinterna kabalinger hayang meunang sorangan. Ari nyana teu arengeuh, langit enggeus semu beureum, haseup ngebul tina pirunan. Padung dengan jeung usik. Boro-boro dek ngawaro, malah budak nu janggotan ku ari nyana ditewak diasupkeun ka pangberokan. Laju ari nyana ngaut-ngaut dapur batur, macarkeun neangan musuh, padahal ari nyana nyiar-nyiar pimusuheun. Sing waspada, sabab engke ari nyana bakal nyaram pajajaran didongengkeun. Sabab sarieun kanyahoan, sanyana ari nyana anu jadi gara-gara sagala jadi dangdarat. Buta-buta nu baruta, mingkin hareup, mingkin bedegong, ngeleuwihan kebo bule. Ari nyana teu nyaraho, jaman manusia dikawasaan ku sato. Jayana buta-buta henteu pati lila, tapi bongan kacarida teuing nyangsara ka somah anu pada ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun. Buta bakal jaradi wadal, wadal pamolahna sorangan. Iraha mangsana engke mun geus tembong budak angon. Tidinya loba nu ribut ti dapur laju salembur, ti lembur jadi sanagara. Nu barodo jaradi gelo, marantuan nu garlut, dikokolotan ku budak buncireung. Mantakna gerlut marebutkeun warisan. Nu hawak hayang loba, nu boga hak marenta bagianana. Ngan nu areling caricing, ari nyana mah ngalalajoan tapi kabarerang. Nu garlut laju rareureuh, laju kakara arengeuh, kabeh ge teu aya nu meunang bagian. Sabab warisan sakabeh beak, beakna ku nu nyekel gadean. Buta-buta laju nyarusup nu garelut jadi kareueung sarieun ditempuhkeun leungitna negara. Laju nareangan budak angon nu saungna dibirit leuwi nu pantona batu satangtung, nu dihateup ku handeuleum ditihangan ku hanjuang. Nareanganana budak tumbal, sejana dek marenta tumbal. Tapi budak angon geus euweuh, geus narindak babarengan jeung budak anu janggotan. Geus mariang pindah ngababakan, parindah ka lebak cawene. Ngembatkeun jalan laratan katampian kesan. Nu kasampak ngan kari gagak, keur ngelak dina tutunggul. Darengekeun, jaman bakal ganti deui. Tapi engke lamun gunung gede enggeus bitu disusul ku 7 gunung, genjlong deui sajagat. Urang Sunda disarambat, urang Sunda ngahampura hade deui sakabehna. Sanagara sahiji deui, Nusa Jaya, jaya deui, sabab ngadeg Ratu Adil, Ratu Adil nu sajati. Tapi ratu saha? Di mana asalna eta ratu? Engke oge dia nyaho, ayeuna mah siar ku dia eta budak angon. Jig geura narindak, tapi ulah ngalieu ka tukang. Ngumur badi pajajaran pangau bangsa siwi nu gelar di tatar Sunda muga nyebarkeun.